Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni min kabil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman. Dina waktos Kanjeng Rasul ngabelesak ngabujeng Masjidil Aqsa. Di Masjidil Haram ngabujeng ka Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa. Di setengahing perjalanan Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ngambe sengit anu santer. Ngambe harum anu luar biasa. Eta mah harum teh lain haharuma. Sengit teh lain sesengitan. Nepi ka sumerbah leres oge pan seungit teh rupa-rupa aya seungit anu lieur kana sirah teh nya jadi pusing tegenah leres seungit goreng bawang komo seungit duren pikeun jalma nu teu resep kana naon eta mah dikok naon ongke utah-utahan kan kita seungit teh nya. Aya seungit teh seungit anu matak muriding muringkak bulu naon leres eta mah teu raos ngameuna oge nya eta mah teu raos ngameuna oge nya mending keneh nu bau tapi betah di naonna di ameuna jengkol leres ieu mah seungit anu santer sumerbak bari raos kaameuna teh nikmat mohon aneh we eta mah seungitna teh ku kacida-cida deui ku raos-raos deui kaambeuna teh betah ngeuneh seger seger. Bakatingku heran-herana aneh-aneh nak model-model nak sehingga Gusti Rasul tumaros ka malaikat Jibril. Jibrilnya ieu teh seungit naon? Aya ku hebat-hebat teuing. Maka malaikat Jibril masih hanterang ka Gusti Rasul, salur malaikat Jibril teh Gusti Rasul ieu teh seungitna Masyito. Masyito teh bahasa Arab. Mun bahasa urang nama tukang nyisir, tukang nyisiran. Leres. Saha nami na teu dikenal. Ada tukang nyisiran, masana jalmian penting. Gawe na oge tukang nyisiran, ngan ieu mah tukang nyisiran raja, tukang nyisiran budak Fir'aun. Aner we ari ngaran tukang nyisiran mah teu penting. Sehingga namina teu kakenal duka saha namina leres tapi eta hebat luar biasa janten salah sawios nu kapendak ku Kanjeng Rasul dina Isra berarti eta seorang istri teh seorang istri anu luar biasa teu penting menurut jalmi tapi penting mulia agung luar biasa menurut Allah Subhanahu wa taala. Masih toh jumenengna di zaman Firaun. Berarti toh ratusan tahun. Tapi eta seungitna ku Kanjeng Rasul masih keneh. Kana. Dina waktos naon? Dina waktos Isra. Ieu luar biasa.
model kaci kacida pan sengit mah mungsa kedak nya mohon sakumaha minyak sengit na ratusan tahun masih kene naon sengit betul leres jadi ieu mah aneh aneh model bin naon ajaib ieu mah model kacida nya saha atuh ari masih toh anu saleresna dugi ka sengit na ka awun-awun harumna kaambe ku Kanjeng Rasul jasten salah salios peristiwa pependakan nu kapendak dina waktos Isra ye kajantenanna teh Bu anjeunna waktos nyisiran putrina Firaun sisir teh murah ku anjeunna teh dicana bari maoske bismillahi ta'isa fir'aun kalawan jebat jenengan Allah rugi binasa cilaka saha fir'aun fir'aun luas mudah eta pembantu wawanianan nyarita seperti itu leres nyapan fir'aun teh lain ngan saukur raja anu agung raja besar sanes mungsa ukur eta tapi ngaku jadi pangeran ngaku jadi Tuhan rakyat nak diwajibkan nyembah ibadah kamanehanna ari ieu seorang pembantu hiji awewe anu tepenting sama sakali wani nyarita seperti gitu bari hareupeun sahana anakna sok coba rek dewas kumaha kumargi masih tos diangken keluargi dak damel ti kapungkur ditaros ku putri Firaun teh bibi nya salira gaduh pangeran kitu nu salian tipun bapa masih toh lantang ngawaler saur anjeunna kantenan pangeran abdi pangeran salira pangeran bapak salira Allah subhanahu wa ta'ala mungkin aneh mungkin heran mungkin riwas eta putri na Firaun teh saur putri na Firaun bibi kumaha kinten-kintenna upami kusim abdi diwartoskeun ka pun bapak sangem gagabah nyari tate leres kumaha saur masih tok kantenan we manga teh deing manga kuartos gen karamak salira dibejakeun we ka Firaun ye cilaka peristiwa gede ye masalah bes masalah besar murka Firaun luar biasa seorang pembantu wawanianan nyarita itu ke anak nasorangan dipanggil mas itu iya teh ayah nau bisik dak kuring teh kudu naon asak naon asak sasar naon deh nah eta bilih ayat berita anu simpang siur bilih teler leres ieu berita upami leres salira bilih nuju naon ngalih nur ieu teh leres atana pinteu di ceuk Firaun kumaha saur masih toh leres nya salira tarang eta bisi geur naon masalah cek masih toh sim abdi sehat wal afiat duh cek Firaun teh meureunan ieu mah kurang naon kurang gaji bibi hayang gaji sabaraha sok sabaraha oge kukuring dicumponan atanapi salaki bibi rek ditempatkeun dina naon pada melan naon naon pada melan anu dipikahoyong ku bibi sareng keluargi bibi
kata Nabi wargi-wargi bibi, sok kukuring dilaksanakan cepir awal ke masjid toh. Alim sama sakali tenapi karena panawisaha Fir'aun sahur masjid toh teye ma akidah sanesna naon. Akidah mah teu tiasa ditawar-tawar. Sanes hal anu tiasa diperjualbelikeun, teu tiasa dimusyawarahkeun. Akidah mah tos baku tos kitu. Leres. Teu tiasa ditawi sakmet oge. Ya kieu we. Hayang gedung nu model kumaha? Hayang emas sakumaha? Nu model kumaha kumaha bae perhiasan sagala rupa sok tinggal nyarita sagala rupa kahayang anjeun kahayang bibi kukuring diperhatikeun kukuring dinaon dilaksanakeun ceuk masih tok ieu mah sanes berhubungan sareng ieu akidah mah sanes hal anu tiasa diperjualbelikeun leres teu tiasa tawar menawar masalah naon akidah masalah keyakinan. Oh, hari kitu mah atuh. Kukuring da tadi nama geus dianggap keluarga, teu dianggap sasaha. Ngan dileuleuyan geus ditawaran itu ieu beres. Meureunan bibi mah hayang dikasaran. Saur masih toh teh ah sanes gitu. Da ieu mah perkawis akidah. Sanes hoyong itu, hoyong iya, hoyong dikitu, hoyong dikia. Iya mah keyakinan abdi saprotos kita. Heeh, cek Fir'aun teh. Ayo napisan, anjen sarang keluarga anjen, rek dieksekusi, rek dihukum mati. Nah, apaan akidah, itu bisa nyak. Keyakinan, itu bisa gitu. Ibu, iya warna naon bu? Iya warna naon bu? Bu? Yakin? Yakin? Lamun ibu yakin bahwa etak warna beureum? Lamun aya anu naon namina teh? Anu nukeuran. Ka ibu ceuk batur teh. Ibu geus wae hejo. Di kuku maha ibu rengrot mah, robah mah. Moalnya sasieureun sabeunyeureun sama sakali moal moal roba. Lamun diancam sanggup moal nyebutkeun eta hejo, nekatkeun eta hejo. Moalnya. Moal. Leres. Upama teh mah eceuk eta jelema teh. Bu tah. Dua gepok, tilu gepok, 10 gepok tah. Nu bareureun. Asa ti ayeuna ieu kudu nyebut naon? Hejo. Sanggup moal. Sanggup moal. Ibu mah geus dikitu geus dikieu, ieu mah kudu ku jalan kekerasan. Ibu rek dihukum mati. Tapi dibunuhna ge dibunuh secara perlahan. Rek disiksik, diulik-ulik, dicacak, diwalang-walang. Nepi ka nekatkeun bahwa ieu teh kumaha? Mampu mah, Bu. Taeta patekadan. Patekadan teu tiasa dikukumaha dikitu dikieu. Jadi jalma anu kapungkur ayeuna mah teu kantos nguping deui pajarkeun teh tekad bisa dihilian ku saringan. Ku beas ku sembako. Jadi eta mah lain miskin harta. Miskin akidah. We akidahna dangkal kacida. Leres. Mohon eta akidahna we goreng patut. Da akidah mah moal bisa dihilian ku naon? Naon? Moal. Urang nekatkeun bahwa ieu teh kumaha? Beureum. Moal bisa dihilian ku nanakuna naon? Diolo, dikitu, dikieu, dibere gunung emas sugan. Nya. Mampu mah. Mampu mah. Apa akidah mah sanes di mulut. Ibu akidah mah sanes di mulut. Tiasa wae cek mulut mah. Kusabab ningali duit barerem gepokan heukeun aya hejo-hejo. Beres.
mulut mah. Ah, pan kena duit mah hejo jeh. Hejo hejo. Cek mulut mah, tapi hati berkata lain. Pan akidah madina hate. Nu mawi saur masitoh teu tiasa di kumaha euy. Akidah mah teu tiasa di musyawarahkeun. Teu tiasa tawar menawar. Mangga teh teuing saur masitoh. Namung abdi aya pamunut. Upami abdi sareng kulawargi dieksekusi hoyong dikubur dina hiji pakuburan disarengkeun sadayana sakeluarga. Mangga ceuk Firaun. Der weh Firaun teh nugaskeun ka para tentarana, ka pasukanana supaya nyadiakeun gerengseng nu kacida pisan gedena. Dihandapeunana digedurkeun seuneu nu kacida pisan gedena, nu kalintang pisan panas, panasna lajeng eta gerengseng di lebetan wijen gerengseng badang kos kula kitu. Leres di luhurna adamel jamatan potong. Keluarga Masito senama pai tah kana eta naon? Jembatan, sana jembatan ning wae di kolam renang ning perhati ngajo kolam renang naon namina teh. Ya, mohon. Ah gitu. Siap tah keluarga Masito dieksekusi. Pertama carogena jeleng ngajleng tina eta terjun ngan lain ka kolam renang ti gunung. Tapi kana gerengseng anu lebetna kana kancah anu lebetna minyak wijen nu kacida naona panasna koleang keur ngoleang teh nyawana teh dicabut ku malaikat dilebetkeun ka surga mini kitu. Sana surga engke eta mah kedah ngaliwat sirat heula janten barjahna alam barjahna ku Allah Subhanahu wa taala dipangdamelkeun surga mini seperti taman mini nih sa Indonesia aya di Jakarta taman mini Indonesia indah dari Sabang sampai Maroke Sunda aya Jawa aya leres Ambon segala rupa aya di dinya nya timiti bentuk bumina anggoanana leres aya ku patung ning budaya segala rupina aya kitu eta mini tah nya Indonesia mini nu di mana nu di taman mini tayeuh mah sorga na didama sorga di alam barjahna Allah ngadama surga mini kanggo anjeuna tah dilebetkeun ka eta surga gitu. Ari jasadna mah katingalina karepek-karepeknya kana minyak anu kacida pisan panasna cicing lajeng putra nu pangagungna jeleng terjun kebrus karepek-karepek cicing pupus. Lajeng putra anu kadua jeleng kerepek pupus kantun Masito sarang putra nupang alitna. Menurut sebahagian riwayat mah menurut sebahagian ulama yuswa na teh nemek 7 sasi eta murang kali Masito sempat munur sanes dina keyakinanana sanes akidahna leres mohon tapi ninggal amurang kali pan inu ngejunyusuan budak leres ih luar biasa budak teh kanya ah kadede teh tamploknya ketika ngomong dia pan si menak si ucu si raden tuh si raja muasi dempluk si goreng paru udah si gosong mohon leres teh senajan bukti nama gitu butike oke iya cek inung nama gelis dolis leres deh bu munur tah Masito teh unur-unuran
ari pek teh eta jabang bayi anu nuju di sesepan nyarios anu janten ibuna. Ya ummah cek eta murang kali teh cek eta jabang bayi teh ibu qai wala tataqau asi fa innaki alal haq. Sok ibu ngajleng sing yakin ibu tong unur-unuran sabab ibu aya dina bener karena saya tosna ngaraksa kana keyakinan ngaraksa kana akidah ngaraksa kana agama eta kedah diutamikeun tibatan ngaraksa kana diri ngaraksa ka keluar nu akhirna jleng we masih tos teh sareng orokna kasurga sadayana ku Allah didamel raudhatun min riyadil jannah makbarokna teh janten teu ngarasa panas teu ngarasa nanaon leres dicabut nyawa na oge teu karasa da keur ngolean teh tos aya di surga tos ningali ka mana ka surga kitu eta luar biasa hebat kacinda bakatingku hebat nama sitok ieu luar biasanya ku Allah diagungkeun ku Allah dimulyakeun sanajan bari sanes jalmi anu penting jalmi nu sangat teu penting ceuk jalmi sehingga nepi ka ayeuna ning seueur jalmi di namian masitoh teu era dingaranan masitoh da masitoh teh panhartina tukang nyisira tukang nyisira leres tapi tah paul kasahana tah kajalmi kajalmi na jalmi anu luar biasa seorang istri nu hebat kacida sehingga murang kalina dipasihan keistimewaan biasa nyarita ibu aya sababaraha murang kali jabang bayi orok anu tiasa nyarita orok anu luar biasa upami sanes eta orok nu luar biasa na kasapaatan ku jalmi anu luar biasa leres saperti orokna masito kasapaatan ku ibuna anu luar biasa sehingga putrana murang kali kene orok kene tiasa nyarita leres teh bu. Nabi Isa alaihi salam tiasa nyarita dina waktos murang kali Kangjeng Rasul manurna kene nuju ayat di eyang-eyang Kangjeng Rasul zatarallaha ta'ala walabbah leres dikir weh Kangjeng Rasul mah bari maos ke naon talbiyah nuju ayat dina iga wakasan ramakna kene nuju ayat dina iga wakasan eyang-eyangna kene tepi kene kana ayatna kana zahirna kana digahirkeunana ku Allah subhanahu wa ta'ala leres tos jelas tos janten jabang bayi mah Kangjeng Rasul tehnya Kangjeng Rasul nuju orok kene biasa nyarios lajeng deui nu janten saksi ka Nabi Yusuf lajeng deui saksi na Jurej orok nu jadi saksi ka Jurej kasapaatan ku Jurej nyasaha ari Jurej. Jurej teh seorang ahli ibadah nu aya di Bani Israil. Kalakuanna teh pada mana teh ibadah we. Teureun-eureun Jurej mah. Sehingga ibuna aya kaperyogian sababaraha kali Jurej teu tiasa nyumpona. Ibuna teh aya peryogi ka Jurej. Angkat we ka tempat ibadah Jurej nyaeta hiji bangunan tina taneuh kawas pagoda terang pagoda teh nya nyungjung kitu nih tempat ibadah tina naon tina taneuh di damelna ceuk inungna teh Jurej nuju salat ceuk Jurej teh batal entong sholat teh jawab entong pun biang teh cek Jurej teh gitunya ah sholat mah parentahan Allah
dere jurete ngalajengkin kena sholat nah. Kecewa indungna teh. Eh boga anak teh ibadah we alus ari ibadah mah ngan ieu kolot perlu ge tapi ka hese godok indungna teh balik ka imahna. Poenan kadua datang deui ka tempat ibadah na jurej da puguh oge aya kanaonan kapan kapentingan jurej cek indungna teh sholat atau inu ya teh sholat atau nepi inu ah sholat jurej teh terakhir dakul jurej dengar dakul ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kadua teh nyeri hate indungna leres tedina tedi palire tedi piru piru saya kudu jadi an kudu jadi anak katilu kalina katilu dintena datang deui indungna teh jurej cek indungna jurej teu tiasa nemalat da nuju naon sol nuju salat pusing indungna teh balik bari amek-amekan cek indungna ya Allah jurej ulah waka dimautkeun dina sameme ningali ka awewe anu bangkar wara dina sameme ningali ka sengseong bekatiku pusing eta doa inung mangkaning nuju ibadah nuju ibadah da sebenerna mah ibadah sunat salat sunat ari salat sunat mah batalkeun we salat sunat meunang dinaonkeunana dibatalkeunana ari nyubadanan kana jadi inung mah wajib gitu kudu nama batalkeun salat salamnya leres jawab nu jadi indung lajeng nyamber nyamberkeun kudu nama kitu ulah antem dituluykeun sakitu salat sunat sakitu ibadah sunat ibu di eta daerah aya hiji awewe anu bangor geulisna geulis luar biasa. Ah sararea oge okay. Lamun ningali ka eta awewe lieur we lieur poho kaler kidul. Leres. Heeh. Nepi ka hese dahar. Mun ningali ka eta awewe teh kapincut timbelak nya. Tertawan naon teh? Heeh, tingaleun di ditu di eta awewe. Eueuh ti mimiti pejabat pengusaha ah komo biasa-biasa. Sadayana oge okay, padahal lieur ku eta awewe. Bari teu jeureug. Awewena teu teben, teu bener sengseong dea. Ngan setiap jalmi nu gaduhan profesi naon bae sehingga profesi nu kitu sejelek apapun profesi nu ditekuni ku seseorang tentu osok jadi kebanggaan. Hayang jadi pangnaona hebat, hebat mah. Hayang meunang naon muri naon disebutna teh? Nya. Hayong kengeng eta leres. Cek batur teh. Kajureng moal. Maneh moal naon? Bisa melet moal mampu ngagoda ka jureng mah rek keureum sabaraha ribu kali, ngelet sabaraha ratus kali ku jureng mah moal dipalire. Da jureng ibadah wae. Oh, nu bener. Saha sih lalakina anu teu kapincut nu teu kapelet nu teu kapengpeongan nu teu bertekuk naon lutut kitu cek eta awewe teh cek batur teh kangkah teh nya ah nu bener ieu teh lamun maneh profesional bener-bener sok jurej naon goda gitu siap cek eta awewe teh datang bekti awewe teh ka jurej ti jauh-jauh kene kang jurej sayang saha cek jurej teh anu sayang-sayang kieu bebeb ah geus barubah geroan teh kulelingan masjid teh gegorohan. Yeuh. Neng tos rindu, rindu setengah naon. Gitu nya. Jereh teh ibadah we. Asup teh ka masigi. Asup.
Jurete dicariosan itu, dicariosan iya, diajak naon itu, diajak iya, jurete mah hantam wa ibadah. Leres ibadah we kaharu kaharu pun jure tuh tingali ayat teu awe nu samodel abdi geulis kitu. Hayo teu tingali sing jelas sing ieu. Piraku teu kabita. Sugan ieu mah lain lalaki. Nu akhirna si tanya kana bujureun. Jureun hantam bae ba. Teu mali bae. Ah ieu mah gelo lain jelema cek teu. Balik init putus asa. Putus asa, putus asa tak awe dai jelema nu putus asa mending nya kumaha jelema nu putus asa kumaha wirang ieu wirang di kolong catang cek eta we jurik sugan bapak jeung jurik teh diajakan anu nutupan kawir kawirang gitu. Leres di jalan bapak ijen tukang angon diajakan sakwe tawe tatu buku we langsung nyangut der we sehingga gitu dah ibu leres hamil buki gede pun buki riweuh rame da ngaku nanti jure tuh benang sakudeung deui bakal ayaan we nya buki gede buki gede buki rame buki rame cek batur teh teu aleuh cereun sok atuh menta pertanggungjawaban ka jurig. Heuh ieu mah kudu cenah kudu. Tos rada ageung pisan teu acan lahir, teu acan lahiran. Kudu aya statusna, kudu aya bapana atuh. Sok menta pertanggungjawaban jeung jurig keuna dianteur hayu. Cek jeger-jeger teh jelema nu teu araleuceun berandalan. Datang ka jure. Hei jure. Sok alim sia. Rupa dohir jiga jalman soleh. Padahal terceruk. Munafik sia maksud. Aja ibadah we. Di ontrok gusararea. Kalebet masjid. Kalebet tempat ibadah. Kalebet saung tanu. Jure jadi galusur. Dicanda ke tempat umum. Digerukan. Cek jure itu yang teke. Ini ayah naon itu naon. Ah si api. Dibawa ke awet nurunin nu tadi teh. Tah siya kan kenal teh jeung ieu awet. Cek masyarakat teh. Kan masyarakat butuh aru jeruk. Tah siya kenal teh jeung ieu awet. Cek berandalan teh masyarakat butuh aru jeruk. Tinggali kunjuran teh. Heeh kenal. Nah tuh. Iu anak mana dah? Hasil hubungan yang mana? Duka abdi tepisan-pisan. Ah, sia di mana ya bangsat ngaku? Ngeus we aku. Ngarah budak ieu puguh naonana? Kek cek jure teh punten. Bari ku jure teh di deukeutan eta istri teh. Diusap naonana? Patuanganana. Teu antel diusap naon. Diusap tah patuanganana. Hei. Jabang bayi ari salira putra saha cek jure teh aya dina patuangan keneh tiasa nyarios ka kuping ku sararea pun bapa teh Kang Anu tukang angon intinya eta kasapaatan tak usaha kujur jure Allah.